Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepang deui sareng simkuring Tatanira dina program Warta Sunda TV. Simkuring bade ngadugikeun warta kanggo sababaraha menit kapayun. Pamirsa, nyanggakeun iber salengkapna. Lato-lato nyaeta kaulinan budak alit anu populer deui ayeuna. Di zaman baheula oge lato-lato teh tos aya, tapi namina sanes lato-lato lantaran nok-nok. Naha bisa populer deui sabab aya oknum anu ngapangaruhan anu nyieun lato-lato ieu teh rame deui. Mimitina nyaeta dina media sosial atanapi media internet. Tapi sababaraha warga nganggep lato-lato ieu teh ngaresahkeun sabab sorana anu tarik ngagandengan. Lato-lato ieu asalna di nagara Amerika, mimiti dongkap di tahun 1860-an. Dijieunna dina palastik atanapi kai anu dibuleutkeun, teras di talian aya 2 bandulan ngarah bisa dipaenkeun tur ngahasilkeun sora. Aya dampak negatif sareng dampak positif dina kaulinan lato-lato ieu. Nyaeta dampak negatifna ngagandengan. Teras upami budak alit henteu dina pangawasan kolot bisa ngabahayakeun. Contona bisa nyebabkeun bengkak dina panangan. Teras dina dampak positifna nyaeta bisa nyieun budak teu kacanduan game atanapi teu kacanduan HP. Teras oge tiasa ngalatih gerak motorik sareng konsentrasi. Sakitu warta anu tiasa ku simkuring didugikeun, hapunten dina sagala kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.